Marilah kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Perhatikan kalimah-kalimah di handap ieu. Kalimah kahiji, urang sadayana nembe parantos sami-sami ngupingkeun adu manisna swanten rampak sekar gabungan siswa kelas 7. Kalimah kadua, mugi-mugi bae janten pangjurung laku kanggo urang sadayana enggoning mika cinta ka lemah cai. Kalimah katilu, para wargi sadayana alhamdulillah sadayana runtuyan acara parantos kahaturkeun kalawan lulus panglulus. Dina kalimah-kalimah di luhur aya kecap rampak sekar, lemah cai, jeung lulus banglus. Eta kecap-kecap teh kaasup kana kecap kantetan. Naon eta kecap kantetan teh? Nah, dina pasamuan ieu urang bade mendarkeun perkawis kecap kantetan. Pangaweruh basah kecap kantetan. Kecap kantetan nyaeta kecap anu diwangun ku cara ngantetkeun kecap jeung kecap, kecap jeung cakal atawa cakal jeung cakal, sarta miboga harti mandiri anu beda jeung unsur pangwangunna. Jadi kecap kantetan adalah kecap yang dibentuk dengan cara menggabungkan kata dengan kata dengan cakal atau cakal dengan cakal, serta mempunyai arti mandiri yang berbeda dengan unsur pembentuknya. Nah, di sini ada istilah cakal. Cakalnya eta wangun basa pangleutikna anu teu bisa madeg mandiri, sarta kakara boga harti mandiri lamun geus ngaliwatan proses morfologis saperti dirarangkenan, dirajek atawa dikantetkeun. Contona di dia aya kecap jentul. Jentul teh cakal. Kakara boga harti lamun geus dirarangkenan, misalnya jadi ditambihan ku rarangken jadi ngajentul, atau dirajek rajekan duwi reka juntal jentul, atau dikantetkeun sareng kecap nu sejen, misalnya di dia kecap pulang jadi pulang jentul. Sakumaha contoh di luhur upamana kecap rampak sekar mangrupa kantetan tina kecap rampak jeung kecap sekar. Rampak didinya ngandung harti babarengan, sedangkan sekar ngandung harti tembang. Dikantetkeun jadi kecap anyar nyaeta rampak sekar anu ngandung harti paduan suara. Tah hartina anyarna teu sarua jeung kecap pangwangunna.
Ciri-ciri kecap kantetan. Nu kahiji, mibanda harti nu beda tina masing-masing unsur pangwangunna. Jadi memiliki arti yang berbeda dari setiap unsur pembentuknya. Itu maksud yang pertama. Contohnya, kecap lemah cai. Henteu bisa dihartikeun lemah jeung cai, atau lemah handapeun cai, atau lemah dina cai. Itu sabab lemah cai teh abogaan hati nu mandiri. Beda jeung unsur pangwangunna. Ciri nu kadua, runtuyan unsur-unsurna henteu bisa dirobah. Susunan unsur-unsurnya tidak dapat dirubah. Umpamana kahiji teu bisa dirobah entep seureuhna. Lemah cai jadi cai lemah, itu teu bisa. Jadi kudu tetep lemah cai. Teu bisa oge diselapan unsur sejen. Umpamana jadi lemah cai jadi lemah nak cai, atau lemah dina cai, atau lemah tu cai nu sajaban. Teu bisa diselapan. Murni lemah cai. Katilu cirina, upama dirarangkenan kena karena sakabeh unsur kecapna. Kalau diberi imbuhan, itu mengena kepada semua unsur katanya. Upamana kieu, lemah cai jadi lemah caina. Kata napi dijadikan dika lemah caina. Jadi, kata wangun dasarna teh, wangun dasarna tetap lemah cai. Teu bisa dijadikan lemah nak cai dikalemahkeun caina saja. Teu bisa hiji-hiji gitu unsur kecapna, kudu sakabehna. Nu kaopat, upama dirajek kena kana sagemblengna unsur kecapna. Jadi kalau dijadikan kata ulang, ini mengena kepada semua unsur katanya. Makna lemah cai jadi lelemah caian. Nah, di dia dijadikan kecap rajekan Dwi Purwa anu make rarangkenan, jadi lelemah caian. Teu bisa lelemahan cacaian, teu bisa. Tapi bisana lelemah caian. Di sagembengna nya. Atawa dijadikan kecap rajekan Dwi Murni. Lemah cai jadi lemah cai, lemah cai. Bisa dijadikan lemah-lemah cai-cai. Jadi kudu sagemblengna ulah sawareh. Klasifikasi kecap kantetan. Kecap kantetan dibagi karena dua kelompok. Kahiji kecap kantetan rakitan dalit. Nyaeta kecap anu hartina teu bisa diganggu-gugat. Sifatna paten. Yang pertama kecap kantetan rakitan dalit, yaitu kata yang artinya tidak bisa diganggu-gugat. Jadi sudah satu kata utuh tidak bisa disisipkan oleh apapun. Contohna Anis Budi, Panon Poe, Tiis Leungeun, lemah cai. Kita teu bisa disisipkan ku kecap nu sejen. Unsur saja. Nu kadua, kecap kantetan rakitan anggang. Nyata kecap anu bisa diselapan ku kecap nu sejen. Jadi sifatnya bisa dirubah atau napi teu paten. Nah, untuk yang kedua ini katanya bisa disisipi oleh kata yang lain. Ini tidak permanen, berarti bisa diubah. Contohnya kursi hoe bisa disisipkan jadi kursi tina hoe. Kursi rotan itu berarti kursi dari rotan. Yang kedua, buku tulis, buku paranti tulis. Yang katilu dodol Garut, dodol ti Garut. Indung bapak, indung jeung bapak gitu.
Upama nilik kana unsur pangwangunna kecap kantetan teh aya anu mangrupa. Jadi kalau dilihat berdasarkan unsur pembentuknya, kencap kantetan itu ada yang berupa nuka hiji kantetan kecap jeung kecap. Contohna lemah cai, rampak sekar, julang ngapak, hejo tihang, pangempoe. Nuka dua kantetan kecap jeung cakal. Contohna kurang ajar, garos singsat, anjang sono, kagok asong, jeung kundang itek. Nuka tilu kantetan cakal jeung cakal. Contohna aduk belajer, pakan kundang, aduk songkol, puleung jentul. Katilu cakal jeung cakal. Nuka opat kantetan cakal jeung morfem unik. Nah di dia aya istilah morfem. Naon morfem teh? Morfemnya eta wangun basa pangleutikna anu ngan bisa madeg mandiri upama dikantetkeun jeung kecap anu tangtu. Jadi bentuk bahasa yang paling kecil yang hanya bisa berdiri sendiri kalau sudah digabungkan dengan kata yang tertentu. Jadi tidak semua kata, beda dengan cakal ya, tapi hanya kata tertentu. Upamana di dia ya kecap banglus. Banglus ngan bisa nuturkeun kecap lulus. Jadi pasanganna teh lulus banglus, teu bisa nu saja. Kitu deui kecap beuteukeuh ngan bisa nuturkeun kecap keukeuh. Jadi keukeuh beuteukeuh. Teu bisa nuturkeun kecap nu saja. Contona lulus banglus, keukeuh beuteukeuh, sabar darana, hese beleke, beres roes. Eta kantetan cakal jeung morfem unik. Nu kalima kantetan anu susunan unsur pangwangunna henteu sagemblengna produktif. Contona dulang tinande, burusut tuluy, tanya nu kalima.